Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ieu nu ngomen teh sanud. Geus sarua urang di dieu tuh. Ma anjir, mas tuh asli si mah ieu keur teu hasil itu. Was di mana? Mata tadi di gawean ku si Iting. So, ayeuna tuh geus urang gawean sakalian. Tuman ah, ngem. Naon mah ada naon ieu celen aduh mangga teh langkung sok bade kumaha ih sok bae lah langgas kene euy celen ge kumaha piusna alit kene nembe live mama oh mangga rek lab rek lab sok gaskeun nah naon heula ieu teh bade kumaha ah wadak we geus ah oh bedak siap wadak we geus ah pul atau sakie sakie oh sakie sok bae lah gas tetep lah kita jeung sanut teh ah ya tetep lah si teh naon nya ieu nitah PK ka mah itu henteu ditetep geura tetep jeraknya tetep ka mah tetep urang mah jeung mamon calana mawa panjing motor aing tuh gabreg motor mah aing nih. Ih, mah pernah ninggal sanud aya motor klasikan halus eta tahu tahu kul hiji mun aya wadah ieu. Aya dahana pun di ditu. Heeh, engke we lah urang jadwalkeun nya. Oh, ieu dokter riding. Nya urang riding urang balapkeun. Ieu eta mah tuh mah maka mata ngan eta mah motor kade sok sanajan naon teh ngaranna deg-degan motor kolot. Tapi sepik mah wanian aja iya oke, jeng ninja kali itu ge. Ninja na ker ditambal ban merenya. Eh, bener mah. Bener. Jeng jet ek ah, wow, nanan. Wah, asli. Ini nengkon atau tak di jembatan lebih panjang tani. Ayo nanyar. Ah. Lebih panjang di nengkon jeng jet ek. Nah, dah ulah kena si tungku atau. Nah, si gagahna tak. Ayo engke urang cana ka Tasik cenah tah siap urang cana ka sirkuit engke sanon. Hayu tetang oi. Ngaranna teh si Tungku teteh mah tah. Oh Tungku, Tungku teteh ngaranna. Artina teh naon Tungku? Pantara ngebul gitu, pandoa tah. Tungku gitu. Dia teh geus tah. Aya sarua di DG aya. Oh, di DG. Mata lanu dah yuk lanu teh di mana nya? Emo lamun sang mori, lamun sang mori gitu mah kumaha eta cok jauh ya sih, musang mori gitu teh. Caket-caket kayak ngiringnya, kurang riding-riding mana kita tarikan? Oke ya. Aisanu teh bumi teh di mana? Abi di Cigonewa, abi berdekat. Cigonewa. Ayo tung kayak orang readingnya. Siap insyaallah. Pil gitu mah motorna nya. Mah pernah ninggal motorna alus dua takan klasikan. Ya. Ayo matak iya teh matak nyokot motor eta teh panyarokeun beungeut teh urang mah. Iya cek ngomong ge sanun mah nya motor hiji cenah nu klasik tapi mobil aya genep cenah saurna teh laras. Amin Gusti ngagung amin ane udah sugan jadi doa mah. Oh genep cenah aya 12 cenah tuh. Iting mohon iting. Ojek si iting oi batian gede si iting. Mampisan iting. Oh iya siapa batian gede nya si iting ya. Langsung hinyai kene sih gak lama gerak geus mandi tilu kali gak hinyai pasti oleh mah SMA iya lo ngit lah tuh mantap penting ku bensin ting benang sih gak nama kan tadi mandi oli jeng mah tadi deh ya mandi oli ku bensin mah kengengnya sanutnya kan teh ya oli mah bakal benang ku bensin mah aduh apa mah udah mau itar apa kena motor aduh kalau itu teh bab gitu teh orang bahala keur panjang eta teh asup teh. Ka Kuningan mah gak siap engke urang cana ka Kuningan. Sanud engke ngiring ka Kuningan ya.
Urang Sumori. Nanti ya, Sumori kuningan. Caket atuh. Iya, iya, ingat itu. Ayo deket di mana tuh? Sana biasanya ke mana ya? Atuh palingnya ke daerah Kalembang gitu palingnya. Oh, Kalembang we atuh hayu urang Kalembang. Emang ge di Lembangnya. Emang di Lembang. Atuh. Oh, oh benar gitu mah. Urang klasikannya Sumoriana nya. Eh, klasikan ada penerasikan orang punya. Tita silat mah. Oh, sanu jago silat. Bisa mah baru-baru bisa silat. Kayak kudu diajakan lebet episode ieu mah jago silat mah euy. Tapi ya ayeuna geus mulai deui mah ieu konten. Alhamdulillah mulai deui agar deui. Ini sing ngalebet. Paminuju Salse siap. Oke lah insyaallah dari amangan kadinya paminuju Salse. Tapi di aku mah kata kada proper teu wau sama di ieu teh pengemis anu bade proposal segala ka dia tapi sakitu aing mah datang ka inya. Oh iraha teuing mah kitu atuh. Mas sanun bagian jurus ajul gedang. Kala mah ku di bedak heula ieu. Ulah mah teu ulah. Kala mah teu jadi mah. Ya abi ditungguan ieu jeung si Kiroy ku urang taun cenah. Ieu aing teh ka itu wae teh. Nya bae tetep konsisten mama di bedak sok. Lajang lah mereka. Siapa? Mari ngobrol aja Budin. Hah? Entong nges mulai abis deh keluar. Eh. Entong siapa tuh nuhun mak? Assalamualaikum. Siap nuhun ya. Waalaikumsalam. 2000 years later. Patut, bye bye. Siap. Cicing. Dada. Cicing. Diadu ayana mana? Ya balaga bebal anjing lima euy aing opat sok. Kina you happy birthday. Suci anto happy birthday Kinoy do. Oh, Suci ulang tahun. Yes, you know happy birthday Suci anto you know oh my god you bayen gelo oh my god. Salut you. No, salut you know. Oh my god. Astagfirullah. Wow. Kita apa lah tuh, no? Itu apa ya? Tolong jiwa, ha? I'm happy birthday, you know? Oh my god, alhamdulillah. Manis, ya, bang. Manis, udah bobel, you no good-nya. Lain bahasa no good, paling kita apa? Saat ulang tahun, ha? Emang akte nih di aing, no? Atau emang nih? Emang nih, yet? Lain saat, no, itu ulang tahun, saat, no, happy birthday, nih, saat. Pak Jet, you know, oh my god, you know good deh. Pak, you lang tau, you happy birthday, you birthday. No, happy birthday, family kada. Ada, kinai birthday, ada. Kinai birthday? No birthday, kinai, no. Selamat ulang, happy birthday to you, kinai. Happy birthday to you, Kinoy. Happy birthday. Happy birthday, pinjam seratut gem. Sanu, happy birthday. Sanu, Kinoy, happy birthday, you give gem Kinoy again go rom kina gem ulang tahun mana ulang tahun tira amin oh si MK ulang tahun MK beli no Kinoy oh MK happy day yes happy birthday yes. MK birthday yes. no Kinoy Kinoy MK family kada. Oh, thank you so much. Noy payeng, oh pangaruh. Kahadat, anaka. Sanun. Dia. Meme. Budi. Kodela. Kali lima. Waduh, win Kinoy runtuh. Yes. Dadah, bye-bye. Wasakan. Bye-bye. Sok.
be kina sok. So. Ready? Ready. Teh Nay. Bun, Aa. Eh, manggilannya nama itu Aa. Manggilnya Abah. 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 Foto Abah raon lah. Bebas. Nay di mana teh Nay? Di mana kah Nay? Ya urang mana teh Nay? Orang Garut, Abah. Tong Abah Allah Akbar. Tong Abah. Tong sanud aja sanud. Mohon. Ari oh, teh Nay teh di Garut. Mohon. Garutna di Mantan. Garutna abdi mah di gunung di Pakenjing. Pakenjing. Atau Pakenjing mah rada jauh berarti nya. Abah di mana? Tong Abah Allahu Akbar. Engkong. Engkong. Oh jauh atau gitu mah nya. Mun jauh. Ya alhamdulillah itu nya berkah satu rahmi gitu namanya tiasa sareng tenang. Mm-hmm. Itu namanya abi menyangatin satu rahmi kali ini namanya terus kaduana panginten tenang ya tas gaduh iya tas gaduh taeun. Bende gitu. Menuju milarian Abah. Nya. Mudah-mudahan itu singkengeng gerak-geraknya. Amin. Tanya ini kenal sarang iya? Halo. Halo Nay. Sanun. Apa kayak apa? Terang. Kina mana wau ika Tanya apa? Hah? Apa kata Nay apa? Apa? Apal. Masuk ngomong, ngobrol. Assalamualaikum.